anu mana bade dikapayunkeun ku Al Mukarram Al Ustadnana Gerhana. Waktu sinareng tempat sin abdi nyumbanggakeun anu sagamblang-gamblangna. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Son siap son. Organ. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kodok jeung qadar Allah, ku takdir Allah, ku pangawasa Allah, urang sadaya tiasa tepung labung paamprok jonghok dina raraga mieling kalahiran Kangjeng Nabi Muhammad moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi amal kahadean. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya tiasa ngariung di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungna. Werihing moal pernah boga kasalametan lamun lain ku Allah disalametkeun. Moal pernah urang alus lamun lain ku Allah dialuskeun. Moal pernah urang bener lamun lain ku Allah dibenerkeun. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama nu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampih pupuhu lembur ti kawit kades kadus RW RT BPD lebe tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu tempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu meuli pulpen pasti keur nulis. Lamun meuli pacul ya pasti keur macul. Lamun anu dagang pasti hayang untung, lamun nu tani pasti hayang hasil. Ari ibu pangaosan hayang naon? Mun pulpen keur nulis, lamun kopeah keur dipake nasirah, lamun pacul keur macul, maka nu jadi pertanyaan penting ieu ari ilmu keur naon? Geratanya ka ustad nu deukeut naon gunana ilmu. Dabongan cek ibu ka dieu teh neangan ilmu, maka geratanya naon gunana ilmu. Jawabanana al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup poek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud, urang jujur, kabeh ge arapal ilmu tahajud, tapi naha unggal peuting sarare wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi naha pedit wae. Kabeh ge arapal ilmu wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraq, ulah bercerai-berai kudu akur jeung dulur, kudu hade jeung tatangga, tapi naha ustad ge sepur keur wae.
kabeh ge arapal ibu hormat ka salaki teh wajib tapi naha duit leutik jamotrot wae. Geratanya ilmu teh karek di mana atuh geuning can katempo cahayana. Sedengkeun eceuk agama al ilmu nur ari ilmu teh cahaya di mana eta cahaya tina ilmu teh. Nah wajar jelema nu boga ilmu ngahina batur. Nah wajar jelema nu boga ilmu ngarendahkeun batur. Nah wajar jelema nu boga ilmu sombong. Nah wajar jelema nu boga ilmu nganggap diri batur rendah. Di mana cahaya ilmu teh atuh? Maka jawabanana jalma nu bakal menang oncor tina eta ilmu hiji jelema nu bersih hate. Ibu ngalusan awak soal babari hayang gelis tinggal meuli skincare buka tiung anger beungeut bodas punuk marenge. Hayang ngagelisan awak mah soal babari tah nu hese mah ngagelisan eusi hate di alus-alusna awak ibu keukeuh ku teri ge eleh. Bangke teri sakilona 25.000 coba jalma nu panggelisna maot teu neun di pasar moal aya anu meuli. Harga diri manusia lain ayana pangkat, harga diri manusia lain ayana jabatan, harga diri manusia lain aya kakayaan, harga diri manusia tah gumantung alus eusi hatena. Nah ieu pangajian alus cantang tu. Nah mah jeung cantang tu gumantung hate nu alus, pangaosan alus, hate alus, maka isuk bakal lahir akhlak alus. Pangaosan alus hate kotor, isuk da lain bijil ka alusan, kagorengan nu bakal bijil nah da hatena atuh bareng jeung goreng. Salat alus-alus kudu bareng jeung hate nu alus, bubar salat bakal katempo ka alusan. Salat alus hate kotor bubar salat melak cangkeng asa aing pang salatna. Nah kudu kitu tina ilmu. Well. Aduh. Matak ilmu teh karek samet apal can jadi amal. Gerasa kurang bawa karek samet apal can jadi amal. Lamun bener arapal ilmu sodakoh da bakal bager jelema moal aya yatim teu katulungan, moal aya miskin nu teu dahar, moal aya nu sangsara nu teu katalang, moal aya nu bingung nu teu katulung, kabeh sepakat ngalarti bab sodakoh. Geuning loba keneh nu sangsara teu kabere, berarti karek apal bab sodakoh, can bisa milampah bab sodakoh. Well. Mangga geura emutan ku sararea. Jadi ilmu teh samet. Matak anu kudu ku urang disaragamkeun teh eusi hate da keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Tiung bisa dibeli, saragam bisa dibeli, tah saragamna hate ka mana neangan ganti. Poe ayeuna umat Islam keur leungit ka saragaman, Islam sarua, hadis sarua, Quran sarua, nabi sarua, nah habat kudu pasea. Berarti aya nu teu sarua lain Qur'ana, lain hadisna, lain agamana, nu teu sarua mah tah eusi hatena. Bari hirup sakadar disebut batur. Hirup teh ternyata urang teh karek disebut. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, horoream teuing. Nah, sabab kuring teu butuh gelar tapi kuring mah apal kana gawe sanggeus boga gelar. Ustad kiai ajengan naon gawena warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Gerang ngacung ustad nu mana nu baru sampean ladang. Lamun mah di dieu aya nu bareuh kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat. Dibawa kekatna geuning urang can bisa walakaya, mangga emutan ku sararea. Ustad geuning warasatul anbiya dingawariskeun ilmu bager. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk disair dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad boga jam tangan penta ku ibu dibikeun moal. Tah ibu teh suudon. Pan ieu teh keur ngomongkeun alus hate. Tapi da ibu ge lamun boga barang di imah nu dipikaresep, tuluy dipenta ku kuring dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok silih omongkeun. Dibawa kana ilmu nu nyata saha urang. Matak hirup karek disebut batur. Disebut kasep teh kudu goreng. Disebut beunghar teh kudu miskin. Disebut pejabat teh ku rakyat. Matak jelema beunghar boga tugas geura bere tu si miskin, tulungan jelema susah, geura talang jelema nu bingung. Tah tugas jelema beunghar teh eta. Ai karek disebut beunghar batur teu katulungan mah beunghar palebah mana, bro?
Naon hartina bro dijuru bro dipantau ngalayah di tengah imah lubak libu kudahareun lamun loba tatangga nu teu ngadahan. Naon lahirna luhur kuta gede dunia tapi loba nu sangsara teu kabelaan. Naon hartina jadi pejabat lamun rakyat teu katulungan. Mata ngaran hirup karek sesebutan. Disebut beunghar ku nu miskin bari si miskin mah jasana gede, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran, aya nu maot pangheulana tahlilan. Si miskin bagianana matak lamun aya di dieu jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta pikeun paculna mangga nyieun kuburan sorangan. Manusia butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung batur. Di luhur ge disebut pejabat ku rakyat. Da jara di pejabat teh eta teh dicoblos rakyat, lamun rakyat eureun nyoblos nyarek jadi pejabat. Jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mingpin cucungu. Matak saenggeus jadi pejabat teh tong sok api-api poho ka rakyat. Apan silai kararadi teh lantaran dicoblos rakyat, hargaan ka hayang rakyat, apalkeun ka nyeri rakyat, sing wawuh kana kabingung rakyat. Itulah nu diarep-arep ku rakyat. Lain pagede-gede karena nahawan baligo gede rakyat mah teu butuh baligo, butuh nage gawe gede ke rakyat, ulah sagala rupa ke rakyat. Kanyataan mana bro? Geuleuh atuh da aing. Karek disebut hareupeun jelema, hareupeun Allah mah cantang tuh. Disebut pejabat teh ku rakyat we. Da rakyat eureun nyoblos mah teu jadi pejabat, mata rakyat mah teu butuh janji, tapi rakyat butuh bukti, rakyat teu butuh waos nyorocos, nu penting mah aya buktos. Urang jadi pejabat eueuh rakyat, moal pernah jadi naon-naon, matak jelema gede kudu loba nuhun kanu leutik, da urang disebut gede karena jasa jelema laleutik. Ustad ge sarua teu kudu legeg. Nanagerana bisa ceramah di ieu tempat, naha aya jamaah. Eueuh jamaah na urang deuk ngomong jeung temok. Matak cek alam hakikat lain urang nu kudu dihargaan batur, tapi urang kudu bisa ngahargaan batur. Lain urang nu kudu diajen batur, tapi urang kudu bisa ngajenan batur. Lain urang nu kudu dihormat batur, tapi urang kudu bisa ngahormat batur. Well, matak gerak tanya lamun batur tengah hargaan urang, tanya awak urang geus bisa urang ngahargaan batur. Lamun batur ngahina urang gerak tanya boa-boa urang ge sok ngahina batur, tong nyiwit mun mung diciwit, tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong mitnah lamun mung dipitnah. Matak gerak balikeun kana awak batur ngahina urang, boa-boa urang baheula pernah ngahina batur. Sadaya tuh karek disebut hirup mah Pak. Nah mah ge jeung kudu legeng sagala. Teu kudu. Matak alam padang poe panjang negara Tanjung Sampurna. Nu ngaran kahirupan amal ibadah teh gumantung eusi hatena ditampa jeung teu teh gumantung aya merek tina hatena. Tina bahasa salat teh geura sok. Geura toong ku ibu bahasa salat. Salat teh gerakan, bacaan, ruku, sujud, akur sararea. Rukuna sarua, sujudna sarua, bacaanana sarua, bacaanana alus. Cantang tuh jadi ucapan nu alus, matak teu saeutik kejadian bacaan salat alus tapi tatangga nyeri hate ku bibir urang, berarti karek alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus salat. Pereus euy. Nah, da sararea jelema mah kitu. Bacaan salat alus geus jadi ucapan anu alus acan. Bacaan salat alus cantang tuh ucapan aralus. Lamun bener urang sok salat, teu mungkin aya tatangga nyeri hate ku bibir urang, teu mungkin aya dulur nyeri hate ku bibir urang. Bacaan alus kudu nembongkeun ucapan alus saenggeus milampah salat. Aduh, loba nu ungeuk euy ngarti meureun. Heeh nya. Kadua, salat teh bawa kana alam torekat, ai torekat teh hate. Naha keur salat hate milu teu? Allahu Akbar, gebret hujan geuning inget kana seusuhan. Allahu Akbar, kunci leungit geuning inget hanapeun selo pamajikan. Berarti karek salat karek salat kan hate mah Pak 4 rakaat teu milu dina salat. Bener.
Kok mau dibawa karena alam secara hakikat. Hakikat mah rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Matak jelema anu sok salat secara hakikat moal teu marima, moal senang dirina lamun batur minta tulung can katulungan, moal ngeunah dirina lamun batur salah can kaomean dina benerna, moal ngeunah hatena lamun aya nu yatim can kabelaan, teu bisa sare teu bisa dahar mikiran kasusah batur, rasa urang rasa batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Parantau sholat urang nepi kadinya. Alhamdulillah. Tilu komo secara hakikat, secara makrifat. Makrifat mah innallaha ma'ana, Allah teh bareng jeung urang. Hah, komo ieu berat pisan Allah bareng jeung urang. Na ari jalma salat bareng jeung Allah teuing. Na ari ieu pangajian bareng jeung Allah nyao. Na ari kuring ceramah bareng jeung Allah teu nyaho. Munana gerhana bareng jeung Allah ulem deui tahun hareup tong dibayar datang moal tah suudon 2 kali tah. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy teu datang catet ku ibu di mana Allahna innallaha ma'ana saestuna Allah teh babarengan jeung urang. Mun bener urang bareng jeung Allah make jeung teu kudu bayaran sagala nu ngaran dakwah mah teu kudu dibayar. Jadi lamun kuring teu datang karena teu dibayar catat ku bapak berarti kuring lain jeung Allah jeung naon jeung duit. Ayeuna ibu bapak datang ka dieu jeung Allah nyao. Isuk ayakeun deui acara sarupa kieu ku barudak pepe. Nu ceramahna kudu ustad ti dieu. Naha mungkin jamaah bakal loba seperti ayeuna. Kajawabnya berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon hayang panggih jeung urang. Mata kuring hayang nempo mana nu bareng jeung Allah teh nu siksik melik sulit ati goreng pucus belang bayah batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli mobil nyeratuk angen batur meuli motor diabet batur meuli sawah si eta ngadon muntaber atuh batur nyen imah si eta ngadon paeh nu kitu bareng jeung Allah lain jeung nafsu Pak. Boa urang salat ge lain jeung Allah jeung nafsu. Aduh keul euy. Ku ceramah kieu mah saha anu teu kababuk kabeh oge. Pan judulna ge innallaha ma'ana saestuna Allah teh bareng jeung urang mana buktina. Lamun bener urang bareng jeung Allah kudu katempo sifat Allah na awak urang. Ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar tong salapan hiji we. Dai salapan mah sampurna teh atuh. Hiji we mah hiji. Lol budak tetangga dagang comro nontot leho meuli moal. Nama kejeng moal. Berarti ibu lalajo leho lain lalajo comro. Balikeun Rahman Rahimna Allah, na awak bapa aya kagorengan, na awak ibu aya kagorengan, na awak bapa aya kaalusan, na awak ibu aya kaalusan. Allah teu nempo kagorengan bapa, tapi Allah menutupan kagorengan bapa. Inilah Rahman Rahimna Allah. Nana gerhana dihargaan ku batur lantaran Allah nutupan aibna. Ibu dihargaan ku batur lain ibu nu berharga tapi Allah numunian aibna. Coba lamun ku Allah dibong kabeh apakah bakal terjadi jelema silih hargaan moal kartuna kabeh nyaho. Bener ya. Oh meureun bapak oge ayeuna daek ka masjid teh saha baheula. Ibu oge di jarilbab teh karek ayeuna saha bahereto. Mata nganungan hirup mah bener salah milik urang daek kedul milik urang alus goreng ge milik urang mata gerak eureun nyaritakeun salah batur da urang ge sok salah jiga batur gerak eureun nyaritakeun kedul batur da urang ge osok kedul jiga naha atuh ternyata batur teh urang teh batur. Mata kunci hirup adalah hati. Lamun jelema bersih hati bakal cicing dina angka kosong. Ai kosong teh teu boga naon-naon. Nah memang na urang boga naon. Sok ibu baheula cenah boga kageulisan, geuning ayeuna mah geus leungit geulisna. Lain tewak deui ka ditu. Bapak baheula boga gagah, geuning ayeuna mah geus leungit gagahna. 30 ka handap geulis teh, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran geulis. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, boga budak 5 budak deuk awak ngebekahan, kasur nomor hiji beak ku sorangan, salaki nalako kana tabang da meotan. Sigeung ku salaki gede-gede teuing awak teh barnyeng ka kantor desa senam 2 tahun. Geus senam teh lain beuki leutik kalah ke beuki wowog.
beres senam goyobod comro misro tempo salaki meotan maha mikiran hutang urut goyobod. Lamun bener gelis boga nu ibu nah teu bisa bertahan. Ternyata Pak lain nu ibu gelis teh nu Allah. Pejabat lamun bener eta jabatan anu manehna entong eureun tuluy atuh geuning osok aya eureunna berarti lain nu manehna mata kuring oge rumasa penceramah kieu lain nu kuring nu saha atuh nu Allah hiji waktu ku Allah eureun mah eureun kuring bener matak ibu geus tong kasigeungan ku jelema nu sok ngahina nu ngaledek anu nyaci nu ngamaki tong kasigeung engke ge eureun. Tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong dialak, nu buruk tong ditaekan, nu buruk meragrag sorangan, ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, teu kudu ngalawan, kacape-cape, engke ge eureun. Geuning cenah tetangga urang mah ngomongkeun urang teu eureun-eureun, eureun ke ge sing sabar, di mana geus nyeri huntu. Nyata cager deui geus nyeri huntu teh anger ngomongkeun urang eureun ke ge di mana geus paeh. Ngan lamun maut masih kena ngagugulung dosa antara manusia jeung manusia maka janji Allah kami nolak ibadah sapanjang eta manusia goreng patut jeung dulur-dulurna. Aduh matak wayahna balik ti dieu boga dosa ka dulur teh tepungan bisi isuk ibu maut urang teh kitu boga dosa ngadengekeun ceramah peuting tina gerhana geuning ibadah urang teh ditolak teh ditarima lamun di alam dunia masih kena nyangsang jeung nyengselengan doraka urang ka maneh menta hampuranya salila ieu sok nyieun dosa geus dihampura ku si itu kami cek Allah moal ngahampura dosa manusia samemeh eta manusia dihampura ku pepada manusia kabeh ge apal katerangan eta ngan praktek anu hese anger we nyieun dosa ka batur mung ungah pangheulana menta hampura bener inilah egoisna manusia. Keheul atuh da komo ibu boga dosa ka salaki mah wayahna bubar teh dieu teh tangkep salaki aya cek salaki teh kunaon maneh balik pengajian jadi lebay tobat paling kuat 2 poe eta teh ka itu nu wallahu alam matak hakikat hirup mah lain aya di urang anger urang memboga kakurangan teu sampurna nu ngaran hirup mah teu sampurna. Ternyata Allah teh nyimpen perkara eta teh dina surat Fatihah Bismillahirrahmanirrahim bi ku kudrat Allah ku izin Allah ku takdir Allah ku pangawasa Allah urang pinter lain urang nu pinterna tapi ku Allah dipinterkeun bapak bisa lain bapak nu bisana tapi Allah ngabisakeun ibu daek lain ibu nu daekna tapi Allah keur ngadaekeun pan keur ngadul mah jago kudu datang ka dieu daek didaekeun bisa dibisakeun alus dialuskeun pinter oge di nah maka jeung kudu diaku ulah nyebut bager kanu bager tong nyebut soleh kanu soleh tong nyebut alus kanu alus tong nyebut pinter kanu pinter da ibu ge jadi gumelis teh lantaran loba teuing nu nyebut geulis jadi we gumelis bapak oge loba teuing nu nyebut kasep isukna jadi gumasep tong nyebut bager kanu bager tong nyebut soleh kanu soleh tong nyebut hade kanu hade jelema teu cicing dina hiji darajat anu sarua baheula ge loba budak bujang keur bujangan baung badegong ngarit sudi macul mumul nah geus boga pamajikan jadi gede kadaekna nya matak lamun ibu boga mian tu kedul ka sawah tara ngarit sudi kukut piara paraban hitung-hitung boga kelenci lah tungguan ku waktu jelek bisa robah ku waktuna nu baung nu bedegong ayo waktuna cager mah cager we nu waktuna daek mah daek we teu kudu poporongos teuing urang da hidayah mah lain nu urang atuh nu Gusti anguran mah doakeun jelema nu salah teh da batur salah teh karena urang encan bener ayeuna Bang Emok da lain rakyat nu salah atuh ayeuna Bang Emok lain rakyat nu salah saha nu salah tah nana gerhana coba lamun kuring bager moal mungkin aya Bang Emok ku sabab kuring pedit rakyat teh pan nginjem ka kuring bade namut artos luhurna 1 juta handapna 500 cek abdi teu aya leos ka kades cek kades sarua leos ka RT cek RT sami leos ka jamaah pengajian cek jamaah pengajian sami tuh kabeh pedit nu bager iwati budak anu saragamna ka luhur bodas ka handap hideung mawa kantong gening 2 asup kana ganggang mau motor-motor beat narangtung welimaan aku bersumpah dan berjanji
lamun tina limaan hiji teu kabayar nu opat anu renteng kana hutang anu hiji nah mah jeung apal pernah ngeclok ada kurang nyalahkeun teu bisa matak cek kuring ge salahna batur karena urang can nempokeun bener kedulna batur karena urang ge can katempo daek bodoh batur karena urang can katempo pinter malahan mah hampurannya ulah kasihkeun malahan mah da urang mah cicing dina sombong atuh hirup teh ieu nu hadir kabeh wah sararomong ieu teh nu tawadu mah saurang saha Nabi Muhammad rek teh sombong kumaha urang resok Nabi mah surga diasong-asong tahajud unggal peuting surga diasongkeun duha unggal poe surga diasongkeun Quran lekat maca surga diasongkeun ka masjid mineng coba urang saha nu geus ngasongan surga tahajud mumul duha henteu maca Quran aya daek pengajian kieu aya hayang ari sombong ti bareto well nya cekuring tawadu mah iwat hiji Nabi Muhammad matak iblis yeuneun ku nabi naha sabab iblis mah teu bisa hirup tawadu ari urang mah da iblis teh lain sieunun ku urang maka kalah ngadeuketan da urang mah can bisa hirup tawadu mun bisa asa pang bisana mun daek asa pang daekna mun alus asa pang alusna lamun jelema kosong hatena bakal nyokot sumber ilmu tina berbagai hal lain sakadar Quran lain sakadar hadis lain sakadar kiai lain sakadar ulama lain sakadar ti ustad nu ngaran ilmu sanajis-najisna anjing bakal jadi ilmu pikeun jelema nu kosong hate atau kuring maka anjing tara nyarekan wah lentong punten cing pun guru eta teh ka anjing kumaha ceuk tatangga rada gelo nah cing teh nyebut nu gelo maknya guruna anjing abae we palebamana urang kudu guguru ka anjing sanajis-najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalain make taneuh tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujat saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur cek pan eta teh ayat Quran ayat Allah bahkan ditepungkeun jeung hadis Rasulullah salamatul insan min khibdi lisan salametna jelema gumantung bisa jeung henteu ngajaga letahna. Otak letah anjing najis bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh. Tah nganyerikeun hate batur ku bibir urang mah leungeun paantal awak padeukeut rujadna mah saumur-umur. Bener. Aduh, kenah ieu ceramah ieu loba nu ungeuk euy. Teuing ngarti teuing tun kumaha? Karaos. Mangga we lebok. Kali-kali mah dibongkar awak urang teh atuh ulah loba nuding batur kali-kali mah entong loba popolotot kana kasalahan batur sabab jelema nu alus teu hayang wawuh kana kasalahan batur tapi akrab jeung kagoreng patutan dirina sorangan arek ngakraban awak urang yuk da pertemuan paling indah malin bertemu aku dan kamu pertemuan paling indah mah ketika aku bertemu dengan diriku tah urang sok pasea jeung batur telantaran urang mah wawuhna jeung kagorengan batur teu wawuh jeung kagorengan diri sorangan coba lamun urang wawuh kana kagorengan sorangan demoal masean batur iya jelema bedegong jelema kedul jelema teu ecreug catatkeun ku urang teh bedegong teu ecreug teu balik pedit kumed mere hese cap jahe buntut kasiran tara tahajud jeung segala rupa tuliskeun belatuk isuk tatang ngomong yah jelema ngedul buka catatan nomor 7 geuning teu kudu riweuh diomongkeun batur dan nu ngomongkeun ge cantang tuh hirup sampurna teu kudu riweuh disebut bodoh ku batur maka jeung amok da ibu geus dangdan setekar kebak make up dipake belas on ongkoh gutak gitak hareupeun kaca ceuk hate geulis cenah urang teh turun ti imah koceak budak tatangga ya teh beungeut di baledog ku senal budak nah ibu maledog ku senal ka eta budak panyakitna mah aya di ibu bongan diri ngarasa geulis Bapak init-initan ka masjid muncul tina diri rasa aing pang masjidna kumaha ceuk batur haban we kitu ai ka masjid tara da mau tengah hoak gagabah nu adan jeung koma teh saha aing teh teu kudu diterangkeun ka alusan urang da geus dicatet ku malaikat nah make jeung hayang diedeng-edeng ka batur ka alusan urang sedengkeun nu nyatet lain si eta abot ilmu kitu teh lur nah make jeung abot angere geus tahajud nyieun status OTW tahajud bubar tahajud eueun nu nanya isuk teh huai kunaon huai tos tahajud wengi masih ya ngaran-ngaran ibadah ihsan teh nu kumaha ihsan teh
Ihsan ma anta budallahu ka annaka tarahu. Anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah. Jadi ibadah teu kudu ditempo ku batur, teu kudu didengdeng ka batur, teu kudu dilihatkeun batur, teu kudu dipuji batur, bahkan teu kudu disanjung batur. Ibadah cukup urang jeung Allahna, mangga parantos bisa seperti kadinya. Abot ihsan. Matak nu ngaran hirup mah rileks, kalem, enjoy, aya proses hirup. Matak ibu tadi panggih jeung budak tatangga dagang comro nongtot leho, cek ibu moal meuli berarti ibu mah lalajo leho lain lalajo comro. Lamun Allah ningal kagorengan bapak, Allah ningal kagorengan ibu, da cantang tu jadi ibadah urang kabehana lagi. Nah, da garoreng atuh. Tapi Allah megening tubu ilallah taubatan nasuha. Hei manusia geura balik ke kami, geura tobat ke kami. Kami mah moal nempo kagorengan, tapi kami menungguan tobatna anjeun. Sawarga diciptakeun teu keur jalma nu darek tobat. Matak ulah ngabisani kana kasalahan batur, bisa jadi kasalahan eta proses menuju bener. Talung jadi jelema salah kapanggih, bisa eureun tina salahna, nu paling paur mah urang nyieun salah teu kapanggih, akhirna deudeuyeun wae. Bapak beger kapanggih ku pemajikan tapi ka ayeuna atuh sudi beger. Nah, apal dicakarna? Nu paling paur mah anu beger teu kapanggih, deudeuyeun engkewe urang geus kolot kurum we budak tinu ngora. Kasalahan kapanggih bisa eureun tina salahna. Nu paling paur mah jelema salah teu kapanggih, akhirna deudeuyeun. Apakah urang nu datang ka dieu teu boga salah? Baroga ngan nu tadi teu kapanggih. Bener. Sok urang bongkar awak urang teh supaya terasa maneh hirup teh. Saha atuh urang teh Pak? Salah osok, bener osok. Daek osok, kedul ge. Bener teh. Da eueuh jelema nu bener saumur-umur. Jeung eueuh jelema nu salah saumur-umur. Bener jeung salah pada boga. Matak tong popolotot teuing kana kasalahan batur teh. Da urang ge boga salah anu sarupa jeung batur. Ngan batur menemrak, urang mah ditutupan. Mun kuring tah boga salah ditutupan, kunaon ditutupan? Ku ceramah. Matak si batur piraku tukang ceramah salah gitu. Inilah Pak proses hirup. Matak hakikat manusia mah sarua. Kudu kumaha atuh lamun ibu boga Rahman Rahim, welasan jeung asian. Lamun Allah Maha Rahman Maha Rahim, Maha welas Maha asih, manusia mah kudu boga sifat nyaahan jeung asian. Lol budak tetangga dagang comro nu teu leho geroan. Ka dieu ja. Emak mah da teu hayang polo, emak mah da teu hayang comro, ngan eta we kabitaku polo. Cabut duit bikeun ka budak, tah wayahna dibeuli ku maleho sing-singkeun tuh di WC keur parab jair. Sebreng beres lehona aya kene comrona jugjang ka itu dagang comro payu comrona lantaran leungit lehona. Inilah disebut Rahman Rahim, nyaahan, asihan, deudeuhan. Geuning kanyataan malain kitu nya. Lamun batur henteu salat entong bijil sifat ameuh. Sarolat atuh oi, tos kafir teuing. Tong kitu. Nabi mah ngageroan ka hiji jelema ka dieu aya naon kunaon teu salat teu tiasa bacaan ya Rasul, gunukeun juk jelema nu teu bisa bacaan, kami deuk datang ka ditu deuk ngajarkeun. Cicing ye itu teh Nabi henteu ujug monis kafir, diajarkeun heula bacaanana, diajarkeun rukun jeung syaratna, kakara diparentahkeun salatna. Urang batur teu salat disebut kafir, iraha urang ngajarkeun. Ibu kanu teu ditiung amok ditareung atuh oi hayang ka neraka, iraha ibu mere tiung kanu teu ditiung. Soal nyarita neraka lain urusan urang, tapi soal mere mangga urusan ibu. Dabongan manusia boga kalimat Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hayang salamet dunya akhirat, hayang hade dunya akhirat. Mun ibu hayang salamet dunya jeung akhirat da babari. Hayang salamet dunya akhirat mah panon tong popolotot, bibir tong ngomongkeun batur, ceuli tong resep gosip, ngalengkah tong kana salah, deuh salamet.
Ari doa jiga nu nya hayang salamet dunya akhirat aya di dunya pica capekeun wae jeung dulur teu akur ka tetangga pasea ka salaki popolotot kana gosip barareuki ngalengkah kana salah salamet teu kitu boro-boro akhirat di dunya ge dicekek batur. Matak jawaban akhirat adalah ayeuna dunia. Keun da akhirat mah Allah nu boga kahadean mah Allah nu boga ngan dunya mayahna pigawe kahadean di alam dunia melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng melak hade jadi hade melak goreng jadi kitu. Matak bapak teh lamun nyieun kahadean geus catet katoong akhirat hade mun nyieun kagorengan geus katoong di akhirat ge goreng tinggal nanya kan awak masing-masing urang mah goreng jeung hade teh pacampur sok aya jadi abu-abu keneh ene teh Pak. Bener ya teh. Kadang-kadang pan keur di masjid nyieun hade bubar ti masjid ngagu goreng. Anyao berarti urang teh abu-abu keneh hirup teh. Matak anu pokok penentuan hirup manusia engke tungtungna. Tungtung hirup lalajuan tuh aya kalakai murag teu bisa munian dunya tapi lamun kalakai napal kana panon dunya moal katempo. Nalika hate jelema bersih bakal bisa lalajo ka alusan batur tapi nalika hate katepaan ku panyakit panas beuki alus batur beuki rujit urang nempona kunaon sababna hate kacocokan ku panas ku milik batu. Weh gereget atuh da cicing dina hate bersih cicing dina alam kakosongan ternyata teu oleh ngahargaan ka batur hirup. Batur kitu batur kieu bae we hargaan nu salah ge dihargaan sanajan salah dihargaan. Apan ibu ge bisa bener teh lantaran lalajo batur salah. Dapat kades oge bisa menang jadi kades teh teh lalajo ti calon kades anu keok. Kunaon euy si itu keok nyalon kades? Oh teu wawuh jeung rakyat, teu apal jeung rakyat, teu apal kasusah rakyat. Muncul epa kades, urang mah kudu wawuh, urang mah kudu deukeut. Menang, nama ke jeung menang, saha guruna? Nu eleh. Ibu bisa balik rumah tangga lantaran lalajo batur pasea wae. Gurger we tetangga teh gurger pasea. Cek ibu teh Pak urang mah ulah pasea juga si itu. Cek salakina teh heueuh kuat gandeng gitu. Tapi aneh panya pasea tapi loba anak. Kumaha cek salaki heuh ngan haraseuh beungeut ada meureun nyieun apa baeud-baeud. Pan bapak deuk pasea jeung pamajikan teh moal tulus naha geus lalajo itu nu salah matak jelema salah teh ibroh pelajaran eukeur urang nu paling paur jelema salah diomong-omong ku urang duanana jadi garelo Pak batur boga dosa ku salahna urang boga dosa ku ngomongkeunana gibah ngaranna duanana ge jadi teu barale. Bener balik kalakuan sararea batur salah ku urang diomongkeun berarti itu boga dosa ku salahna urang boga dosa ku gibahna sarua Pak ngan sakadar beda judul Pak. Aduh teu sadarnya matakna iblis mah pinter cek kuring nu kedul digoda ku kedulna nu daek digoda ku asa aing pangdaekna sarua urusan sombongna mah da. Kunaon batur tara daek ku kedul dosa aya nu daek digoda ku melak cangkeng dirakelek asa aing pangdaekna sarua darorakana. Matak cek kuring ge balik kana nol manusia teu walakaya teu boga naon-naon kun payakun iwal Allah nu ngajadikeun. Ari ibu lalajo kuring aya merek pi ustadeun. Kala kaseuri geura. Aya teh merek pi ustadeun. Heuh abdi apal teu eta kieu we. Da urang mah lain ustad. Asli. Eta kieu we da can rumasa mun geus rumasa eudeuk. Nganana da can rumasa. Can rumasa. Kewe nungguan geus rumasa eudeuk. Nah atuh make jeung ceramah heupan sa Jawa Barat mah kakurilingan. Kunaon eta? Nah aku hayang kuring henteu teu hayang. Dek nu lempeh, dek eueuh paduli. Dek isuk eureun jadi tukang penceramah bae. Nah manusia mah wayang kumaha ceuk nu ngigelkeun Pak. Si cepot ge jadi raja dicekel ku Abah Asep Sunanar Sunaria geus beres ngawayang mah kena peti hees we cicing. Ieu ge kuring lain hayang ge demi Allah da teu hayang. Nah atuh terjadi nu ngaran takdir datang teu bisa diundang lamun sumping teu bisa ditolak jeung urang teu bisa mawa kahayang. Da lamun jelema mawa kahayang mah rugi asli. Drog hajat boga duit 50 itu segala ditabuh beak 150 naik kalur panggung milu joget bubar hajat jebleh geuning
dek nuding saha eta kieu geuning takdir Allah teh maknya aya takdir nyiksa lain takdir eta mah kahayang mata hirup manusia geus geura sok perean kana kahayang da sabab kahayang sumberna adalah hawa nafsu da pangabutuh mah geus dijamin ku Allah ibu butuh ku tuangeun unggal dinten ibu tuang tuh ibu butuh ku angweun pakaian unggal dinten ibu nganggo pertanyaan kahayang ibu hayang mobil boga keur bensin bisa nyetiran tak ibu teu sadar lamun dibikeun paeh isuk jeung mobil-mobilna bensin teu boga nyetiran teu bisa geura sopa mun dibikeun ku Allah cilaka ibu tak eta nu ngaran kahayang rada beray-berayan kana mastaka mata hirup takdir mah teu kudu make jeung hayang nah da datang ge moal bisa ditolak geus datang mah datang ngan lamun loba jalma nu aya kahayang tah hawa nafsu mata kuring teu hayang jadi penceramah kacape-capek wayah kieu kudu cicing di dieu ngocobrot teh haben sapoe teh 4 jam setengah dihitung teh Pak kuring nyarita teh 4 jam setengah nyarita dalam mun diukur ku logika matematika 4 jam setengah haben ngocobrot da mau teu bengok bibir teh tapi tibatan bengok ngomong ngadon henteu cobaan ibu sapoe sapeuting ngocobrot teh 4 jam setengah ngagosipkeun batur da lain bengok deui muruluk huntu teh atuh. Inilah nu ngaran takdir. Jadi takdir lain ayana baju, takdir lain ayana kopiah, takdir lain ayana gamis, tapi takdir mah kudrot irodat Allah nu boga. Jadi urang nu lalajo kumaha atuh ngaran takdir teu bisa dipikah hayang. Hayang nama kuring teh jadi presiden ngarah senang aipek teh nya jadi penceramah mun kuring diudang digamis disorban da kuring mah yakin mustamita tuh jug narangtung wilujeng sumping al mukarom nyungkeun pidu anak kangopun anak nah da bieu malol urang karek bijil tina mobil well kuat eueuh nu assalamualaikum aya bieu panarepungan ka imah panya teh marenta doa lain nyungkeun dipoto cing teh aya beda euy oh nah atuh beda jeung batur beda teh awakna beda teh wujudna beda teh bentukna sabenerna aya makna nu sarua Islamna mah sarua jeung bapa abdi teh salat sarua zakat sarua ibadah haji sarua nulungan batur sarua Islam nama sarua ngan ukur bentuk wujud jeung jirimna nu beda nah make jeung kudu dipaseakeun da sampe ge jadi gegetuk jadi comro jadi misro jadi kicimpling dibalikeun mah sampe keneh da awi oge dina dapuran ngaranna awi geus dibawa ka imah mah jadi bilik jadi nyiru jadi cotom jadi hihid jadi ayakan jadi boboko dibalikeun mah awi keneh bener tuh Pak dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, dek Jamaah Tabligh da dibalikeun ku logika mah Islam keneh. Nah, urang mah ge ngomongkeun ibadah batur bari urang ge cantang tumi gawe. Aduh. Da teu sampurna geuning pahirup teh. Aya nu daek ka masjid tapi pedit, aya nu cadu ka masjid tapi panggedena nyumbang. Itulah hirup teu sampurna, Pak. Batur boga amal ibadah ku hartana, urang ibadah ku daekna. Heueuh di dinya tempat manusia mah teu sampurna dan nu alus sampurna mah nya nyumbang nya daek ka masjid heungan hese. Hirup kudu bisa ngamaklum kana kagoreng patutan batur. Tak ieu pangaosan, nah mungkin jadi buah teuing. Da ieu teh karek kembang. Pengajian itu karek kembang, cantang judi pentil-pentil acan. Aing ngaran-ngaran kembang sok keuna ku burung. Naon eta burung dina ibadah ria kajian tahajud unggal peuting kajian duha unggal poe tapi melak cangkeng dina kelek asa aing pang ibadahna da engke di akhirat teh bakal leungit pahalana ternyata asa kapuji di alam duniana matak ihsan teh hese deui Pak anjeun ibadah cukup kami anu nempo anjeun keur ibadah tong hayang diedeng-edeng ka batur tong hayang dibeja-beja ka batur tong hayang ditempo ku batur rada bangga ibadah nepi ka dinya angar we urang heuh ya karek boga kongkorong ge malum jalma nu teu make tuluy make hareudangnya nera rujit gelang teh dieu nepi ka dieu dapon maneh pengajian hayu urang pangaosan
harta dikitu-kitu gedong sigrong mobil mewah sawah lega gedong sigrong balik kanu nyerang kedong sawah lega dikubur di sawah batur mobil mewah anger diantarkeun mah ku pasaran matak nu ngaran hirup harga diri manusia lain ku hartana tapi teu saeutik kajadian jelema beunghar goreng kalakuan dihormat nah aya nu miskin alus kalakuan bet pada ngahina berarti urang geus ngaragangan karena hartana weh abung kanu beunghar budakna bontongor ge Raden. Nah, aya nu sangsara budak bager oge cucungnya sia. Tong sok ngahargaan jelema karena harta. Nana gerhana ge teu hayang dihargaan. Cuek biasa, datang kuring teu kudu keprok. Nah, kuring mah manusia biasa, calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Teu ngomong Inggris. Cobaan atuh in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh ibu. Boro-boro ibu urang ge meunang ngapalkeun ti magrib. Kunaon atuh di Majalengka ngomong Sunda orang Jawa Barat pasti ngomongna Sunda ayo urang mah nyata karena Sunda teh hampir embung bahasa Indonesia awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur awas jangan main sisi solokan palid keh kurumuy akhirna ti kota saruana weh cucu kakek dicari-cari gok di dieu begitu balik keheul atuh da well, ya, masa goreng mada orang Sunda, ku Sunda, ay Sunda boga budaya, ay budaya, naon budaya, tradisi, ay tradisi kebiasaan, ay kebiasaan disebutna, kajembaran basa, budaya, kebiasaan, matak di urang mah dakwah teh gumantung kebiasaan masing-masing, tapi bisa kuring nyarita di bahasa Arab, nah orang Sunda biasa lagi, budaya, nada, tradisi, tah nada teh budaya matak di urang mah agama teh sok asup kana babudaya mana bukti itu wujud kidamba muholafatulil qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrot irodat terus ilmu hayat sama basor kalam qadiran haliman samian tangan ku bapak sajawa barat ngapalkeun kitu kening di Arab mah eueuh pada wuli da urang Majalengka teu lain urang ditu pasti make budaya menang naon budaya nada naon nada tradisi akang mah anti nada waduh lamun teu make nada berarti adan ge entong teu kabayang adan teu make nada Allahu akbar hayalah sholah asupkeun atuh nada Allahu akbar nada dan nu teu meunang mah pahili nada dangdut asup kana adan ta eta nu bisa capekeun manyai adan hayalah sholah hayalah sholah dicekek nu adan kitu mah da nah pahili ta eta teh ilmu orang Majalengka ta eta teh ilmu orang Majalengka cep orang Majalengka tong pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran ta eta maksudna teh entong nada dangdut lalapkeun kana adan bab adan asup kana dangdut pi omongeun urang Sunda boga sawer panganten bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran jempling we rakyat teh biasa da budaya lamun diasupkeun kana Fatihah pi omongeun bapak ngimaman di tukang 60 ai bismillah pahili jeung nyawer bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin deuk kumaha amina coba isuk imam eta datang edeuk pada make teh sudi najis nah titibatan hayang amin ngadon bubar di tukang jujungkelan tak komo si akang eta mah teh bebereukeuteukan pahili ibarat kades jeung ustad tuluikeun jadi ustadna ajak rakyat cenah salat ajak rakyat cenah ka masjid ajak rakyat cenah ibadah ajak rakyat cenah syukuran ajak rakyat cenah berbuat baik ustad atuh kades mikirkeun kumaha carana eta ustad bisa sumanget bere ku kades
minimal geroan Ustad teh ka dieu kitu Ari Andika kikituan teh aya nu mayar bujeng-bujeng heuh aya keur ongkos teh aya gebrok ku kades teh aduh gud kalem lah atuh Ustad bagian naon ka kadesna geus dibere bagian ngadoakeun tahajud sing panjang yuswana parek milikna deukeut rezekina di dieu terjadi bardatun thayyibatun warubun gopur ieu mah cengek mahal Jokowi disalahkeun pan aneh tuh balik jadi presiden teh kunaon si teh ibu cengek mahal melak lain kudu nyalahkeun Jokowi panggih teu melak entong cekas teuing kana kesalahan batur teh solusi mah aya na awak urang bener tuh otak ulah pahili nada teh jadi bisa capekeun lah monang nyata mama ngabandungan nu ceramah ge barareda bae alus we da ibu ge cicing hiji beda salaki jeung pamajikan ku beda silih hargaan geuning eta borosot Cipejuh ieu teh budak teh ladang silih hargaan Pak coba lamun lalaki jeung awewe teh bisa silih hargaan paling bijil ge anak ucing eta ku silih hargaan langit bumi langit tugasna ngocorkeun hujan bumi tugasna nandian hujan pare jadi doma hirup jukut aya bisa hirup teh ku beda langit jeung bumi matak jelema neangan jelema nu sarupa moal aya Ustad barareda beda aya Ustad nu nerangkeun bab karuhun eta mah ti Sumedang Abuya Muhyiddin aya oge nu maca bari sholawatan tadi ku tawaringin Kiai Haji Salimul Apip mamanya teh hayang bari curhat mamah dede mamah dan aa curhat dong teuing curhat teh ngabongkar aib teh mah caroge ibu mah nya burutnya tuh usaha gitu kumaha ceuk mamah dede BPJ KRT dipanggieunkeun BPJS ngarah disopak si etana mamah dede bagianana anya tak mamah hayang anu lentong agim atuh ulemna saudara-saudara yang budiman alhamdulillah aa bisa hadir di Majalengka ya bagaimana ibu sehat senang berjumpa aa ge malentong suantana hidup itu harus banyak berzikir ya orang banyak berzikir hatinya tenang orang kurang berzikir kurang tenang orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang keputusan Allah itu yang terbaik ketika ibu pacaran sama yang tampan lagi kaya ai jadi jeung nu petot tarimakeunnya Allah mah memberikan yang terbaik nu kasep bari beunghar loba salingkuh nu petot mah mungeun naha biheung payu agim aa sadar ini bukan panggung aa tapi ini panggung aanana jadi aa mau pamit karunya ka panitia kudu ngongkosan kaduaan aa ge malentong mama hayang ngulum ceramah teh nu bari nyanyi oma Roma Irama mah dakwah na bari nyanyi maruk lain-lain dakwah Roma Irama dakwah ngan ku nyanyi mana bukti katakan Tuhan itu satu Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan la ilaha illallah lagu eta dinyanyikan ku urang Amerika bareulin agama Islam secara teu langsung la ilaha illallah geus napal kana agama nu sejen alus we nya ngan dakwah Roma Irama ulah diturutan ku kuring kerebek sorana da cenah Roma Irama takdirna jadi penyanyi matak anu teh boga takdir ngaranna Raja Dangdut da cenah ceuk tatangana lamun ti tajung ge make nada jatuh ti tajung aduh cenah kitu teuing tapi aslina lamun bapak nitah nyangu ke pemajikan pan tege gera nyangu tah Roma mah lain gitu nih boro-boro ibu orang yang keur ngabayangkeun teu kuat meureun nih gera nyangu mun kuring suara tege pan suara teh gede kuring mah Bu suara kuring mah badag jadi lamun kenek mah jeeh menjadi kenek Bandung Majalengka 2 deui ceuk mah jeeh kuring jadi kenek coba Roma Irama jadi kenek musibah gede Bandung Majalengka 2 deui ceuk
Dengkang urang dia bari ke heureuy eta cek penumpang Al-Fatihah buat dianggap tawasulan. Jelema geus boga porsi masing-masing mata urang teu kudu niron jiga batur jadilah diri sorangan teu kudu riweuh. Nyata mamang ulam sarmata hayang nu keras Habib Bahar jeung Habib Rizik gitu. Ngalamun kuring teu sanggup jadi anjeunna nah sieun teu tewak. Aya anjeunna mah gaduh kasanggup hepeke bagianana. Tak bapak cobaan geus jadi Habib Bahar. Keras pan ceramahna teh. Sanggup bapak? Nya ngarepan polisi hiji geus lieur teh. Eta mah bagian anjeunna. Ah mama dakwahna hayang anu make budaya wayang tambeuh teh. Sabab wayang mah dakwah lewat budaya. Mana bukti? Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria kanca. Urang ditukur ngomongkeun urang kuat kadenge pisan teu sangka cenah eta budak keur kasep teh alus sorana. Nuhun. Da nu ngomong kitu teh eueuh aslina mah. Lawin dakwah eta dakwah leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria. Mun bapa jeung ibu kaasup kuring hayang jadi satria, leungitkeun ka hayang diri datangkeun ka hayang Allah. Tak urang mah loba teuing ka hayang diri leungit ka hayang Allah. Mana bukti? Lamun boga harta ceuk Allah jakatan. Pan ka hayang urang mah cadu kudu jakat hayang nambahan weh. Koprok saurang. Kahayang Allah Abdullah salat fi awal waktiha utamana salat di awal waktu apaan urang mah subuh kaberangan lohor ka asaran asar ka magriban magrib ka isaan isa ka heesan loba teu cocok jeung kahayang Allahnya matak istighfar paingan nabi istighfarna 100 kali bari teu boga dosa nari umatna kuat 100 kali wiridan ge kuat jiga nu hoream mun keur susah kakara subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Keur susah coba keur senang banallah. Jadi jeung Allah teh bingung ai boga kasenang poho ka Allah ai keur sangsara ingat ka Allah ai keur jadi rakyat deket jeung rakyat ai geus jadi pejabat anggang ti rakyat. Anya da urang teh ngomongkeun sesang ngomongkeun si eta. Jelema bodoh hayang pinter, geus pinter ngado nipu nu bodoh, geus we bodoh sakalian. Miskin hayang beunghar, geus beunghar ngado nipu ka nu miskin, asa araraneh hirup teh. Padahal je kolot baheula ge kudu eling kana purwadaksi, cita-cita mimiti. Mun bodoh hayang pinter, geus pinter oncoran atuh nu bodoh. Mun miskin hayang beunghar, geus beunghar gerep tulungan tu si miskin. Ta eta nu ngaran purwadaksi teh, Pak. Bener. Blus ka dieu teh. Ieu teh muludan. Naon muludan teh? Meeling kalahiran Kangjeng Nabi nate eling-eling gitu. Itu judulnya teh eling kalahiran Nabi Muhammad, bener? Pertanyaan nate eling-eling gitu. Eling kalahiran Nabi soal babari, Pak. Nu hese mah lain eling kalahiran. Eling kalahiran Nabi mah enteng tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah ramana Sayyid Abdullah. Mun ieu judulna eling kalahiran Nabi ceramah ngeusan. Nah, apaan eling kalahiran? 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah. Nu hese mah lain eling kalahiran Nabi. Naon atuh? Nu eling mah nu hese mah lain eling kalahiran Nabi, tapi nu hese mah eling kana nu geus dilahirkeun ku Nabi. Naon nu geus dilahirkeun ku Nabi? Akhlak. Tah, paloba akhlak mah boro-boro mah urang nu ngupingkeun ge cantang tuh. Apakah sarupa urang jeung akhlak Nabi? Boro-boro Pak jauh tanah ka langit. Kunaon Nabi bet lahir tanggal 12 moal aya kalakai murag sanajan gede angin lamun tanpa izin ti Allah moal pernah eta kalakai murag. Kunaon Nabi bet lahir tanggal 12 geus aya widi pangeran geus bagian kodratna pangeran geus takdir we ti pangeran ngan urang baca ku ilmu filsafat ternyata 12 teh modal hirup ibu modal hirup bapak modal hirup kuring 12 lain harta lain banda lain pangkat lain jabatan modal urang teh ngan 12 iman Islam ihsan. Iman genep Islam 5 ihsan hiji genep jeung 5 11 11 tambah hiji tuh. Kadua modal hirup bapak modal hirup kuring la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah tulis hurufna hitung angkana 12. Muhammadur Rasulullah tulis ku ibu hurufna hitung ku ibu angkana 12.
aya naon dina la ilaha illallah teu aya di pangeran aing Allah, teu anu ngajadikeun aing Allah, teu anu minterkeun aing Allah, teu aya nu sagala-gala aing Allah. Jadi urang mah ceuk bahasa tauhidna bisa dibisakeun, pinter dipinterkeun, daek didaekeun. Nah mah geuning diaku ku urang geuning Allah sagala-galana. Well. Da bapak ge hirup di Majalengka teh kahayang Allah lain kahayang bapak. Kuring di Cimaung sarua kahayang Allah lain kahayang kuring. Cimaung. Rangeteng belang kitu meureunnya. Cimaung, pan kuring orang Cimaung, nah kahayang kuring lain, beri cicing di Cimaung memeuli sate ge, ai sate 20, ai duit eueuh 100, ongkos mahal, matak abdi mariren kana sate mahal, tapi pan Allah mah maha adil, ceramah unggal peuting, nah da unggal peuting mawaan sate, hirup mah ternyata lain kahayang urang. Hirup kahayang Gusti Allah bisa dibisakeun daek didaekeun alus oge dialuskeun. Jadi urang deuk ngaku naon sok mangga geura arahku ai boga mah akueun. Inilah Pak secara teu langsung la ilaha illallah eueuh pengakuan diri nu aya adalah pengakuan ti Gusti Allah. Kumaha atuh carana Nabi nyebarkeun kalimah la ilaha illallah? Ku akhlak, innamal buistu li utamima makarimal akhlak. Tadi pun adi ngaos bacaan Quran nepi karaos aya kecap laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Eta ayat dibaca di teleuman wah rangah. Rangah ayat eta teh dibaca. Palebamana rangahna bener-bener di diri Kangjeng Nabi aya suri teladan anu picontoeun pikeun urang hayu urang lalajoan atuh akhlak Nabi. Init Nabi ka masjid di tengah jalan aya nu musafir bari Yahudi tur lolong sampeurkeun ku Nabi cokot roti lapar anjeun nya wal ku Nabi dihuapan geus seubeuh bobongok Yahudi kumaha ngomongna tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut Muhammad jelema sableng tong deukeut jeung Muhammad jelema stres rujit aing mah kanungaran Muhammad eta bayangkeun ku Bapa diasongan tuangeun ku Nabi Muhammad geus seubeuh ngaledek Muhammad. Coba hate Bapak lamun Bapak barang bere ka tatangga ngaledek Bapak isuk mere deui moal alus ladang muludan teh hade atau gitu alus ibu lamun barang bere ka tatangga ngaledek ibu deuk mere deui moal saruan tinggal tanya kuring eta kitu bebengok maneh mun kuring barang bere ka tatangga ngehina kuring eudeuh mere deui level penceramah lee hate eudeuh ngan tungguan 2 poe lamun sia tengah budah bijil getih berarti diracun ku urang hate Nabi jeung hate urang jauh tanah ka langitna matak sunah Rasul lain hayana salat sunah Rasul lain zakat sunah Rasul lain saukur dina haji sunah Rasul lain sakadar dina perkara nu lain-lain tapi sunah Rasul dina sagala rupa perbuatan urang kudu saperti nyonto jeung Rasul berapa urang mah lemah kurang matak tong asa hirup kang sampurna nah well nya 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi anu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong urang mah biheung kuat saha eta Yahudi lolong pan urang mah barang bere ge anu sok ka masjid dibere anu tara antep we lamun nu beunghar osok ka masjid rata-rata jelema peka bapak-bapak ibu-ibu donatur urang ayeuna teh nuju udur tos 2 dinten hayu urang ngalongok beurang we kan nu beunghar bari donatur mah coba nu sangsara pedah tanah udunan satengah modar diarantep atuh deh betul heupan eta teh ibu pisan ku akhlak maot Kangjeng Nabi Muhammad dituturkeun ku Abu Bakar Siddiq mawa roti ngan amek Abu Bakar ieu jelema nu ngahina Nabi teh lapar balang calangap dimawalkeun lap kumaha ceuk Yahudi nu lolong diongkekeun buah ieu mah lain nu biasa ceuk Abu Bakar kuring mah lain nu biasa nasaha nu biasa Muhammad ceuk Abu Bakar nyurucud cai panonna lolong seran ceurikna naha 15 tahun nyaci Muhammad ngageuleuh ka Muhammad rujit ka Muhammad ternyata Nabi nu ngajamin kahirupan dirina matak nyegruk Abu Bakar anterkeun kuring ka kuburan Nabi Muhammad deuk naon asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ku akhlak nepi la ilaha illallah teh bener aya urang naha teu nepi-nepi ada nu pasea wae teh sabab maca la ilaha illallah aya 3 carana teh nu tungkul nu ngagideug jeung nu muter coba Bandungan aya nu kieu geuning la ilaha illallah hudang-hudang dahar
Ayo ge nu bari ngagidug la ilaha illallah la ilaha illallah cinta mang setopulan atau tungkul tempo kumanen nu tungkul mah nu sare jadi emang di udah gideg ngarah teh sare anu paling paur nu muih illallah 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 sajam setengah bari bayangkeun sok cobaan ayeuna kikituan da bubar teh dieu teh moal kegaleongan eta ge sarua babaturan kuring tahlilan kitu illallah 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 illallah. Nah, da balik teh digoneng bari pias teh dahar-dahar acan golokok di buruan. Rek nu tungkul, rek nu ngigideg, rek nu muih pek ari kuat mah tetep nu dibaca mah la ilaha illallah. Naon eusina nu tadi leungitkeun pengakuan diri nu aya adalah Allahna inilah nilai tina la ilaha illallah. Beres hirup teh tah. Ku akhlak. Cing atuh nu kadua sugan. Sugan katurutan, sugan ieu ngaranna ge. Da sidik tunu ka hiji wae bieu borat. Nabi init ka Thaif dibaledog pan ku urang Thaif beletuk cer bijil getihna dihalangan eta darah ku Nabi ku sorban murag deui eta darah dihalangan deui murag deui dihalangan Abu Bakar ya Rasul naha darah bet dihalangan teu nyaksal kana taneuh malaikat datang ka kami lamun darah Muhammad murag kana tanah Thaif harita keneh langit ancur gunung bitu laut bahe angin geus siap pikeun nyapuna jelema doraka masih kena dilindungi ku Kangjeng Nabi coba lu malaikat datang ke urang ayeuna di dieu nu maledog ka urang kudu malaikat deuk dikumahakeun mangkeluk saeutik ieu kumaha ceuk kuring podaran sakalian jelema kitu hate can nepi ka dinya bener Nabi Muhammad beres ceramah dibere doma di tengah jalan aya nu menta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk Nabi hayang nya kop tungtun rezeki maneh milik kuring Nana gerhana papoe ayeuna bakal menang amplop pegat di jalan dibikeun moal alhamdulillah alhamdulillah anggap ieu teh ladang musyawarah jadi lamun engke ku kuring teu dibikeun kanu megat lain salah kuring ladang rapat 80% mengatakan moal dibikeun nuhun ibu tadi nama tina hate bijil teh celik putih celah kerang edeuk urang rek dibikeun ngan aya rapat ladang entong moal jadi lain salah abdinya salah ibu jauh urang teh jauh init deui ka masjid Kangjeng Nabi ieu teh sejarah sirah nabawiyah perjalanan Nabi anu bapa ge apal abdi ge apal ngan teuing pelebah praktek matak nerangkeun la ilaha illallah teh lain ukurna baham tapi dina praktekna mana urang teh Pak init ke masjid di tengah jalan anu nyebor ku tai onta suwur wangsul deui ka rorompokna ceuk Siti Khadijah ya Rasul nah wih deui aya nu nyeblok kunaon ku tai onta kumaha ceuk Siti Khadijah ibak deui we cing lamun salaki ibu di tengah jalan anu nyeblok balik deui ka imah ibu nah balik deui teh ka masjid aya nu nyeblok ku saha ku para pemuda kumaha ceuk ibu teang barudak pepe cenah dikadek jelema kitu mah kitu kana pasea we diulikna teh heeh Nabi isukna init deui diseblok keneh isukna diinit deui diseblok keneh kaopat balikanana diseblok eueuh nu nyeblok cicing heula nah ka mana nu nyeblok datang ka masjid cek Abu Bakar ya Rasul naha telat kumaha cek Nabi nya telat tuh disumputkeun ai batur nya telat coba lamun bapak di tengah jalan nu nyeblok datang ka masjid ditanya ku DKM naha kamari telat aya nu nyeblok euy kusaha tuh ku burudak pepe serang euy da gelut teh Pak urang mah da bibirna tuh bawel teuing kena kagorengan teh Nabi menutupan kagorengan sanajan itu jelema khianat datang ke masjid beres di masjid Abu Bakar usul ya Rasul di lemur urang teh aya nu udur saha tuh itu imahna ternyata nu nyeblok Kangjeng Nabi lamun salaki ibu diseblok batur tuluy RT ngabejaan ceuk nu nyeblok salaki ece teh ayeuna gering parna malahan keur ngap-ngapan kumaha ceuk ibu matakna tong wani-wani ka salaki aing dorak ati salaki aing teh moal teu kitu Pak kumaha bahasa Nabi urang longok bring ti masjid ngalongok ka jelema nu nyebor ku tai onta teh mana nu karasa ieu dekul didoakeun sabaraha poe 3 poe yeuh ku kami digantian keur dahar 3 poeun lahirna dibere duit panyakitna didoakeun itulah akhlak Nabi sanggup bapak nepi ka dinya manya teu sanggup mun urang mah edeuk mun aya nu rojiteun ka urang geuleheun ka urang tuluy kering adek didatangan karasanya berarti urang teh jauh keneh nya banyak
jauh tanah ka langitna matak hirup tong ngarasa sempurna muludan entong nyalahkeun kanu teu muludan si itu mah tara muludan tong ateul tanuk teuing nyalahkeun batur urang oge osok akhlak Nabi Nuh can kapigawe bawa-bawa batur mah teu muludan teh akhlakna alus atau urang muludan ieu teh cinta ka Nabi hayu atuh babarengan akhlakna urang jiga Nabi sanajan hese terus berusaha nu katilu kapigawe kunaon Nabi bisa seperti itu lantaran Nabi mah hatena wahyu ari urang mah hatena nafsu ta ibu pas ya jeung salaki make nafsu jadi rana budak jadi korban rumah tangga awut-awutan amak ka salaki si bagongnya salaki ka sigeng disebut bagong naon si teh monyet dor pas ya ragrag talak budak jadi korban ngagugu naon eta ngagugu nafsu coba lamun ibu pas ya make wahyu amak ka salaki make wahyu wirid mun ama kasar kita subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah ama keneh yasin ditangkep ku salaki diberi duit 2 juta jawab ku ibu sadaqallahul adzim pasea moal wiridan jadi budak teu korban jadi randahan teu rumah tangga awet keneh inilah fungsi wahyu eta fungsi wahyu. Ayo urang mah jujur sok pas teh lantaran nafsu wahyu leungit. Heeh. Katurutan eta nu katilu. Henteu deui wae. Cing atuh nu kaopat. Nabi bumina 5 ka genep sagajlengeun. Berarti jeung imah ieu gede kana ieu teh imah naon? Oh musala masjid berarti. Nabi bumina 5 ka genep sagajlengeun. Tapi Nabi nyieun masjid ku nyalira, yatim katulungan, miskin kabela, nu bingung katulung, beak hartana dipake nulungan batur. Beuki era Pak. Mun urang boga duit 1 M milih nyieun imah, milih nyieun masjid. Alus. Alus jujur. Tanya kuring, eta kitu bebengok maneh. Mun kuring boga duit 1 M milih imah, milih masjid. Jigana ieu mah, jigana milih nyieun imah. Kumaha tuh nyieun masjid maka jeung kumaha ngenceleng we di jalan. Nabi naikkeun darajat Islam, urang mah daek teu daek ngaragrageun darajat kaislaman. Nabi mah beunghar tapi katempo miskin, urang mah miskin tapi hayang katempo. Batur dikongkorong, urang geus sarua, nu batur bisa dijual, nu urang henteu. Nah, tina lajada. Ladang COD. Meuni ngerahkeun. Cek urang Sunda tong adean ku kuda nu kaopat kapigawe henteu Pak ngorbankeun harta melaan batur dirina sangsara henteu nya jauh deui wae cing atuh nu kalima satiap Nabi panggih jeung yatim boga indung henteu boga bapa henteu ka mana indung maot ka mana bapa maot kumaha cek Nabi kami ti samet ayeuna kaharep ieu teh bapa anjeun berarti bapa angkatna Nabi ngajamin budak yatim sehingga budak yatim teu dibuli teu dihina teu diledek naha sabab bapana seorang nabi punten bilih di dieu aya pakades babari pakades lamun di dieu aya yatim 10 yatim piatu lu 15 siki 15 urang ceuk kades tong keung jang tong keung ku pakades disakolakeun 5 dekul disakolakeun pasantrenkeun biayaan saragaman budak yatim moal dihina budak yatim moal dibuli naha bapak angkatna seorang kades lo cek ustad ti dieu abdi gaeudeup 10 pek Pak Ustad sakolakeun saragaman budak yatim moal dibuli moal dihina naha bapak angkatna seorang ustad lol kuring 50 nama kaya jeung loba-loba teuing ngaranna ge ngalamun bebas dek 700 oge Pan ngalamun kades henteu ustad di dieu henteu urang ge sarua we deur ku abdi disakolakeun 50 budak yatim moal dibuli moal dihina moal diledek naha bapak angkatna seorang nana gerhana parantos nepi kadinya urang berpikir henteu santunan ge urang masa tahun sakali dina bulan Muharram eta ge satahun sakali luhurna 500 handapna 200 pertanyaanana santunan ka yatim satahun sakali na memangna budak yatim hirupna satahun sakali bener Pak berarti orang can jadi solusi hirupnya Nabi mah jadi solusi hirup ke rakyat orang mah can jadi solusi hirup keur kamaslahatan umat acan matak cekuring ge ayana pelacur di jalan teh nu salah mah lain manehna lain geraha yuk besi bapak teu kuat urang ngabring ka tempat nu kitu hayu we
arek mang yuk abdi apa tempat-tempatna piraku kudu diomongkeun atuh ngari ustad mah jeung apal apa nu ngal peuting balik peuting sok papanggihana pentanggal caringin rok para ronok kaluhur you can see buuk di bereuman cing teh rem heula mobil teh di rem nolol kuring teh da langsung atuh Pak Aramis Budina om check in om gitu cing teh moal nah mah jeung moal cenah om cing teh ustad Allah cenah barokah ku ustad mah cenah gitu teu sudi sia teh belegug cing teh apal TikTok dibuka kumaha TikTok oh ustad dana gerhana geuning selfie atuh om emong nah rok ponok tapi keukeuh cenah abdi yang dipoto jiga ibu jiga nu ngiram geuning hayang dipoto teh itu geus sarua keukeuh cenah abdi yang dipoto kenang-kenangan embung sieun di-update dina Facebook dar rok ponok katempo ku batur tapi da keukeuh cenah abdi hayang untung keur pilkada panen sakadeng deui bisipun teh nya bisa baligo nu leungit ku abdi pake rok si eta teh dar nyeun rok ku baligo tutupan cetrek foto aya abdi beuki heureuy cing teh sabaraha wayah kieu 7,5 cenah Kang nya nah jeung ungeuk deh curiga 7,5 nya Kang nya bawa akang sanasib jeung abdi 7,5 nah cing teh mahal-mahal teuing 2,5 cenah keur penginapan 2,5 keur si mamih nya betul teh 2,5 keur abdi cing teh ini mahal nah gaduh sabaraha 200 salawe kewe cenah geus salat subuh di penginapan lain di kebon buncis bapak cicing heula engke ending akhir bapak bakal kahabek aku cerita ieu kabeh nu aya di dieu bakal ngarasa heueuh salah aing bakal gitu mata kula wakan nuding naraka ge ka pelacur teh entong bisa-bisa naraka balik ka urang nungguan ya bener ka subuh jeung digegel reungit deh ngong adan geblus salat di ka masjid keluar tos di mana salat oh cenah salat abdi mah sedang henteu bae cenah kumaha maneh hayu atuh cing teh hayu cenah ka kebun buncis aya kebun buncis di ditu teh aya saung 2 meter pasagi geek we abdi mah di dinya dieu tah cing teh duit 200 salawe ngan hayang nanya kunaon neng bet gawe di nu kieu nyuruh cur cai panona duit dibabetkeun palebah deuk ngejat ku abdi didudut rokna eleungeunna leungeun aduh le anai kana kasalahan teh aya kacaletot teh teuing leungeun tapi raku rok atuh didudut ku abdi leungeunna diuk heula cing teh boga indung tos teu aya gaduh bapak tos teu aya berarti yatim hiji tah cing teh boga anak gaduh saberiji 2 gaduh salaki kabur urang mana Majalengka cing teh aya fotona aya kintunkeun sing ka dieu meungpeung peuting engke rek ka ditu deuk diakurkeun ku urang teh ieu teh kumisna teh rada ipis di sisi ieu deuk diteangan nah jiga itu geuning asa jiga ieu ye jadi cing teh boga salaki kabur ka mana ka Majalengka jadi neng teh yatim piatu boga anak 2 indung eueuh bapak eueuh salaki kabur berarti ka ciri pas susah nanya nyaah teuing cing teh aya di ditu kades aya cing teh osok barang bere ka budak neng atawa ka neng pan apal neng teh yatim piatu meureun osok barang bere jawabanana hampura Pak kuat asa dibentar guludug nu kararitu teu cara hayangna dicoblos jika nu heueuh geus jadi mah kacadunakeun barang bere hampura deh selain cek urang cek si itu urang oge tah cing teh aya ustad di ditu aya osok barang bere ka neng teh sugane dipiraku ngantep kalaparan pan ustad mah arapal dalil sodako cenah ustad ukur ngedalil sodako ka barang bere mah kacadunakeun hampura tah tong amek lain cek urang cek si itu urang oge cing teh aya di ditu jamaah pangaosan seueur osok cing teh barang bere ka neng nu pangajianteun abdi ukur pagining-gining tiung palus-alus baju kana bareng bere mah kacadunakeun rumasakeun ibu tong molotot nya berarti ti mimiti pamarentah ustad jamaah rakyat
teu bisa mere solusi nu sabenerna ka itu nyuduk ka dieu nyuduk urang teu bisa ngabisani si eta pinarakaeun da urang can bisa mere solusi nu sabenerna bener Pak pan kuring teh juga kieu cing teh eureun we atuh gawe di nu kieu dah hina da bigi apal wala taqrabu zina gebeg Pak namanya gebeg zaman kieu mah ublag bisa ngadalil gitu cita geuning eta apal wala taqrabu zina apa da siang mah abdi ngaos ngan wengi we abdi teh kieu teh buah jamaah urang cing teh arek eureun bade naon syaratna lamun aya nu ngajamin ka diri abdi cing teh kumaha carana tikah abdi ku aa puring ka teh bolo penuh teh sudi kudu kawin jeung nu kitu Kang beli odak diantar penting ya geuy urang yakin Pak budakna bakal salamet ka sakolakeun si eta bakal eureun jadi pelacur lamun ditikah ku akang tah ieu teh sejak pengembangan sejarah ti Umar bin Khattab aya laporan Umar aya bangsat kumaha cek Umar mana bangsatna ditewak bangsatna Umar lain nanya kunaon anjeun ngabangsat Pak tapi Umar aya teu di lemur anjeun nu beunghar aya osok teu barang bere ka anjeun tara kumaha cek Umar meujeuh atuh dipaok oge kartos teh Pak aya teu nu beunghar diteun anjeun aya osok barang bere ka anjeun tara meujeuh atuh dipaok oge berarti cek Umar lain bangsat anu salah tapi nu beunghar nu teu jakat well otak paingannya hirup mah jelema beunghar boga tugas ibadahna ku hartana jelema boga ilmu boga tugas ibadah ku ilmuna jelema daek ibadah ku daekna otak ibu tong nuding ka jelema nu kedul da salah ibu atuh ibunya berpengajian kanu osok kanu tara heeh nah anu tara disamper nya sudon cek urang ge ari ibu ngulum ceramah ngundang ceramah nyamper ceramah nyamper pengajian kanu osok kanu tara kanu osok nah anu tara disamper nya sudon cek urang nu osok mah teu kudu disamper apaan osok da tugas anu osok mah nyamper anu tara ngalah jamaah teh leuwih loba ayo urang mah anu osok disamper padahal osok justru nu osok mah boga tugas nyamper anu tara pertanyaanana nah anu tara disamper datara Nabi Muhammad dakwah 23 tahun teu eureun-eureun ibu nyamper jelema nu cadu pangajian sabaraha tahun mamam tah sok kesalahan terbesar lain aya di nu kedul tapi kesalahan terbesar ayana awak urang kahartos Allah euy setengah 11 euy mau kujung acan nu bapa ngaco meureun jamna tadi teh naik teh jam 8 lebih 10 nah setengah 11 geus sajam 20 menit geuning urang teh teu sadar berapa 4 jam ada urang nu caramah lagi kumaha urang we udah dipikir-pikir mah bab muludan bapak lain nyindiran bapak lain nyindiran ibu lain dipikir-pikir mah bab muludan menyindiran awak kuring 5 perkara akhlak Nabi nu bieu diasongkeun cantang tu kapigawe ku bapa cantang tu kapigawe ku kuring bener teu Bu heueuh kuring ge jelema kurang jelema lemah jelema teu balik jelema teu ecreug ieu teh neneangan guru naha kuring butuh guru nuduhkeun ka Nabi kuring eudek nuturkeun jadi urang teh butuh guru nuduhkeun urang nuturkeun heuda urang lalakon kudu jiga Nabi mah Pak berat mata urang mah eta we rek ngetrik-ngetrik neangan guru ngarah naon ngarah kuring dituduhkeun ka guru susuganan we atuh ai boga guru mah guru nuduhkeun kuring eudek nuturkeun meureun dina cau ge moal bojerel-bojerel teuing ai hayang anu di luhur mah cauna rada bangga eta we nu leutik mereka tetet nu penting mah kabawa we kabeungkeut dina turuyan cau heeh meureun ibu ge kikieuan teh nya urang teh da teu rumah saja jelema balik henteu teu rumah saja jelema bener henteu susuganan atau kacipetan bener kuring oge rumah sapa jelema bodoh jelema teh kanyaho atau susuganan ku cara kieu teh jadi deket-deket ejeung nyaho mata 5 rupa nu diasongkeun ku kuring cantang tu kapigawe komo dituluykeun bapa ka lieur-lieur mata ke urang eusan we dai bapa mah balik teh dia ukur leo sare ai kuring mah pan 3 jam satengah ti di ka Cimaung teh pidatangan teh kana jam 3 atuh iraha heesna
sing sarehat sadayana, para ustad, para kiai, para ajengan nu aya di tempat ieu sing berkah ilmuna, sing parak milikna, dareukeut rizkina, anggang balayena, jauh cocobina. Tisim kuring sakitu nu kapihatur, bobo sapanon sarang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun weninggalih nu dipamrih hampura anu kateda, luhur sahur teu kaukur, sabda nu teu kaungang-ungang, billahi fi sabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.